Wilujeng siang anak-anak SD Talenta, kumaha daramang, nuhun upami damang mah. Dinten ieu ibu bade ngajar nyanyi, upami dina bahasa Sunda bade diajar ngawih. Masih emut teu, kawih naon wae anu tos diajarkeun ku ibu? Cobi naon wae? Ya kelas 1 naon cing ciripit, teras naon deh, oray-orayan, kelas 3 naon tokecang, ya bagus, ya. Tah dinten ieu ibu bade ngajar ngawih anu lagu judul laguna urang nabung. Nah, satu acana nyanyi urang nabung urang baca heula baca anak. Urang nabung yuk urang nabung sabaraha yuk wae ayana. Sesa jajan yuk urang kumpulkeun urang nabung yuk hayu urang nabung. Urang nabung yuk urang nabung sabaraha yuk wae ayana. Sesa jajan yuk urang kumpulkeun urang nabung yuk hayu urang nabung. Hayu bantu anu keur susah, hayu bantu anu teu damang, make artos tabungan urang. Hayu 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 silih asih. Nah, dina lagu ieu urang diajarkeun kedah hemat, diajar nabung. Nah, artosna kedah dikempelkeun ayeuna nuju musim panyakit atanapi anu kaserangku corona. Tah ayeuna urang bantos anu kasusahan anu pada butuh bantuan ti urang. Nah ayeuna ibu bade ngajarkeun laguna, yuk urang nyanyi sasarengan. Urang nabung yuk urang nabung sabaraha yuk wae ayana. Sesa jajan yuk urang kumpulkeun urang nabung yuk hayu urang nabung. Urang nabung yuk urang nabung sabaraha yuk wae ayana. Sesa jajan yuk urang kumpulkeun urang nabung yuk hayu urang nabung. Hayu bantu anu keur susah, hayu bantu anu teu damang, make artos tabungan urang. Hayu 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 silih bantu. Tah kitu laguna tiasa cobi ya, pasti bisa gampang laguna ya. Tah ke dialajar di bumi, diajar sareng bapa sareng mama ya. Nah tiasa teu nyanyina tiasa. Tah jadi mungsak itu pengajaran ti ibu dinten ieu, sok ayeuna nyanyikeun sareng kulawarga anu aya di bumi. Ke upami atos diapalkeun kada hapalnya, ke upami lebet sakola urang nyanyi sasarengan. Tiasa ke tiasa mungsak itu hatur nuhun.